Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Waktu separantos jam 3 gugah, tas garugah atos. Ma, panggungna paling dia mah. Panggung paling ditu. Aya pasaran di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardhus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alladzi rafa'a as-samawati bighairi 'amad wa khalaqal insana fi kabad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa 'azim 'ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa 'ala jasadi fil ajsad wa 'ala kubrihi fil kubur wa 'ala ali wa sahbi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Allah. Wa jannatin ardhuhas samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Wa qala aydhan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha dan seterusnya. Beres aja. Wa qala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam arrahimuna yarhamhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadratul kiram, para kesepuhan, para guru-guru anu sami hadir atanapi anu ngalinggihan di ieu wewengkon, pamugi Allah ngaberkahkeun kana sugrianing perkaraana, amin. Manjangkeun kana usiana, amin. Atuh ngabarokahkeun soleh saleh salehahkeun kana lungsuran-lungsuranana, amin. Oke, aya di dieu wargi ya Ustaz Sarif ngan mung disebut Ustaz Desna Wahabi. Nya ajengan Sarif kaleresan sami wargi ti Garut ya teh Bu. Bani Nuryai eta napi Bani Suci. Nah kaleresan tepang di Majalaya di Punguru di Wahdatut Tauhid. Nah yeuna oge kasami sami sadayana ya anu teu tiasa disebatkeun hiji-hiji ku abdi, terutami aparatur pemerintah ti ngawitan RT nyonong Pak RT nyonong. Oh, urang doakeun persibna sing eleh ah. Meh buru-buru ka dieu. Pak RW na aya Pak RW. Sarua juga nama eukeur bareng ngopi nya payuneun Persib. Ya. Oke. Pak Jokowi aya Pak Jokowi? Aya. Aya. Oh. Kalender ya. Alhamdulillah. Kamana ajengan? Kade tong nurutan panganten jeung ngalacat eunuk-eunukan di kamar. Bah. Aye pangantenna nyonong ayeuna panganten. Mana? Aya. Istri sareng pamegetna aya ngalih ka dinya tah. Lamun ieu ngaji keneh jeung asup ka kamar didoakeun sing rugrug si aris bangunan. Tah. Kitu. Hek. Ngunah kagencet ping-ping ku kagencet risbang sia. Heg sirahna beh moal cager ku saminggu itu tah lanjutkeun. Hadirin sadayana anu sami hadir, sagala puji kasampurnaan puji sadayana milik Allah. Puji mah sadayana kagungan Allah. Jalma mah makhluk mah teboga puji nu aya oge pupuji
gelis ku gelisna, gumelis kasep ku kasepna, kalakah guma. Kakara panen meli emas, meli nu badag jeng loba. Tapelkeun dina pagalangan leungeun, sanajan tangan bajuna panjang tadi singklit-singklit. Hayang katinga meser kang kalung digantelkeun. Lain diasupun ka jero, kalakah ditolol? Tololkeun. Nu kitu pupu. Pupujieun aya nu kitu di dia aya. Komo jaman baheula mah diturutan ku jaman ayeuna, lain kongkorong hungkul, lain gerang hungkul, bahkan huntuh dipake. Eta da teu balem-balem nini-nini da masang huntuh nya tina ngincin ka warung nanyakeun, paling mana warung di dia? Ngincin ka warung si emak, peda huntuna geus diganti ku emas. Langsung sapaparat jalan nu tadina bak ketut bau haseum kucem tara seuri-seuri ngadadak seuri saja jalan nyengir kieu. Sing horeng hayang katingali hun aya emas tepi ka warung euceuk meser beas meser pedes meser sase anu aya asan we kabeh meulilat. Ngahaja ameh katingali hun aya nu kitu di dieu aya. Tah didoakeun sentong balem-balem tepikeun ka modar kitu tah. Da tukang warungna ge mung eleh geleng. Da kamari aing geus neuk kakara meuli emas ditapelkeun dina ceuli. Pas ditanya, "Ma, aya beas?" "Teu aya." "Aya pedes?" "Teu aya." Sing horeng sarua gelo. Nah, anu hiji hayang katingali huntuna, anu kadua hayang katingali ceun. Pedah dina ceuli aya emas kitu tah. Seueur di dieu ibu-ibu anu sok meulian emas lamun geus panen. Seueur. Wah, sia cilaka. Cilaka dibere nyaho. Naon sababna? Hanas ramo dipinuhan ku mas Hanas pigulangan leungeun tepikeun ka pinuh tepikeun ka dieu kongkorong anting naon deui bu dina suku teh naon teh nah geng geng pinuh kabeh ku mas geletuk siapa eta salakina ceuri kemana mate teu usik-usik geus buku pae. Eta ceurik lolong seran salakina bari nyambutan geul bari nyambutan cin bari nyambutan nyambutan pangkalung bari ulak ilik sugan sa RT ayaran asia eta emas nu meunang meuli teh ibu dipake kawin deui dipake mas kawin rido henteu. Nah, atuh aya keneh lain gara jual. Serius, iya serius. Nah, berarti anu henteu seuri kakara masang kuntu tina emas. Sia tah. Puas anu sok melihat emas. Itu hayang salamet mah. Neangan salaki ka urang Jawa. Saawak-awak emas bahkan ka podol-podol na emas ya podol saeta podol si em gitu ah doakeun ah urang kadieu cenah ka urang Jawa ah tong ka urang Majalaya barau teh kuda loba delman di ditu mah kitu tah kuninga kuda uninga kuda loba jiga nama di dieu orang kuda nya. Hayong dikasih tahu hayong. Eta kuda lamun di tengah jalan narik penumpang. Celengkeung di masjid aya nu ngadan. Allahu akbar. Allahu akbar. Eta kuda sok init ka masjid tara.
eta kuda sok eureun salat heula tah? Tah, lamun di dieu aya anu ngadenge adan tetep tetep jongjon di pasar, tetep jongjon di warung, tetep jongjon di kebon, henteu init ka masjid. Tah, teu init salat nu kitu teh sarua eujeung. Ah, siang ngaku bapak di dinya. Eta teneng sia teh. Kitu. Uring ngaka monyet. Nah, bari melong ka uing. Eta di kebon binatang geringan lamun aya anu pengumuman malam minggu sekarang 28 Oktober ada pengajian. Eta monyet kaluar teu tina tempatna? Ngilu ngaji henteu? Tah sia, aduh aya ayeuna pengajian teu kaluar ti imah teu ngilu ngaji nu kitu teh? Jelema. Eta kasalaki sorangan si emak tega nyebut monyet. Berarti emak sia balik ti dieu bakal dikekeupan. Ah sia. Lah. Itu tah. Jadi sadayana puji mah kagungan Allah. Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis, puji hadis ala kodim, puji hadis ala hadis kullulillah. Sadayana puji mah milik Allah. Termasuk khususna nu kaopat ye anu sok loba kabelejo, loba katipu, puji hadis ala hadis. Makhluk sok aya kadang kala na dipuji ku makhluk. Jelema dipuji ku jelema. Tah kade di saat aya anu nguji cek ulama tong di aku buru-buru sena balikeun. Lamun teu buru-buru dibalikeun bisi dosa siatan. Doraka. Naon sababna sagala puji mah milik Allah. Milik Allah. Buru-buru balikeun ngucapkeun alhamdulillah. Si emak ya katingali geulis jiga nama baheula. Tuh kalakahnya bak irungnya. Baheula mah 40 tahun ka tukang. Ayeuna sabaraha yuswa mah? 50 langkung. Tuh 50 langkung geulis keneh. Lamun emak 17 tahun keneh. Dah. Moal teh di balai dogo di dieu mah. Gitu. Alhamdulillah buru-buru lain imah kalkas seuri nyabak irung. Masyaallah. Mana caroge na mah? Teh. Ya. Hah? Buru-buru lah anu teu ngilu ngaji ka dieu, ya ibu-ibu bejaan. Lah siapa sih? Hasil ngaji ayeuna mah hasil. Naon cenah euy ngaji jaman ayeuna mah? Da lobana sare. Nah cenah emak tumben cenah ayeuna geus hasil ngaji. Eta cenapa? Ngabahas kebun binatang aya monyet. Eta aya pengumuman pengajian aya kadenge adan teu ini cicing we cenah di kebun binatang. Tah. Teu kaluar di kebun binatang tepat teu ngilu ngaji, teu ngilu salat. Da mo tah cenah anu kadenge anjeun apa lain aya pengajian teu init milu ngaji eta teh sarua jeung. Tah selamat ngalacat Pak. Puting ayeuna abi hayang ditumpakan monyet. Ah siang madat langsung. Tak itu ah anu kahiji nama anu kadua na ye. Halo. Kade amanati guru entong salah ngeibadahan pangeran. Rada serius heula ieu. Tong salah ngeibadahan pangeran. Komo ajengan sarip mah. Ya, kantos di Manonjaya. Jadi wajib dai Manonjaya mah dikawitan ku kalimat jalalah. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'budu illallah. Teraskeun. La ilaha. Thank you.
gitu geningan kade. Ibadah entong eureun di Allah. Sabab musyrik lamun ibadah ka Allah. Naon sababna? Allah mangaran. Berarti lamun eureun urang ibadah ka Allah, eta teh sarua jeung ibadah kana asma kana ngaran, eta teh musyrik. Maka naulah eureun nga naos entong eureun nga ngaji. Tong eureun terus. Bahkan Kanjeng Nabi mah nyuruh nate minal mahdi ilalah di timimiti di ais tepikeun ka maut. Siap ieu ngaji tepikeun ka maut siap? Siap. Teu balik-balik di dieu. Cak siap. Awas geus janji. Kor yang berjanji kau yang mengingkari. Aye. Gitu ta? Ah nepangkeun heula pangersa kasadayana hapunten. Abdi teh lakobna di masyarakat mah disebutna teh Ustad Akew. Eta teh lakob panggilan. Aya singkatan aya artina. Jadi pedah abdi jiga Cina. Wios ieu nu ngaji Cina wios. Kalerasan aki abdi Cina Kuningan. Lungsuran ti Raden Kemuning. Raden Kemuning teh murang kalihna Sunan Gunung Jati. Kitu anu ti Tiongkok. Bae nu ngaji ieu Cina bae? Wios ieu? Tah kitu. Naon cenah akeu teh? Akeu teh singkatan. Ajakan kepada, akna ajakan, kakna kepada, ekna eling. Ari kana naon? Enon? Wekna naon? Waras. Tah ajakan abdi teh ngajak supaya areling jeung wararas. Jaman ayeuna loba jalma anu teu eling, loba jalma anu henteu waras. Kitu da jalma teh makhluk teh dibagi tilu seuneu. Aya jalma anu cicing, aya jalma anu nyaring, aya makhluk anu nyaring, aya makhluk anu eling. Naon jalma makhluk anu cicing? Tah makhluk anu cararicing tatangkalan, jukut, gunung, mah tongalamun. Cicing si Abah mah da moal kabur aya di imah. Tongalamun. Buang ngalamun heueuh cenah aing teh geulis kitu. Geulis mah. Eta ku tepikeun ka ngalamun kitu. Geus, didoakeun ku abi mah sing panjang umur nya, sing sehat, dugikeun ka akhir zaman. Kabeh geus pararae. Sesa emah we sorangan. Culang cileung. Aing dikuburkeun ku saha? Hoe geus diaminan ku lobaan mah. Nah, bae. Itu ieu ngeunaheun ieu salona ieu ngeunaheun nya. Alhamdulillah. Mang di mana kawit, Mang? Majalaya. Alhamdulillah sabareh hiji pamajikan, Mang. Ari usaha unggal peuting. Pamajikan hiji keneh. Wah, cilaka. Ngeunaheun Mang salona ya. Doakeun sing asup surganya. Amin. Jeung salon-salona, Mang. Ya, mehaneuteun di ditu. Hoda Ustaz Sarif di ditu. Pagawean lamun solawatan. Ya hananan, ya hananan, ya hananan. Dibayar teu ieu. Hah? Teu jadi. Teu jadi. Teu di salonan mah teungeunaheun. Daek ta teh kikituan pedah nyekel mik. Da teh nyekel mik mah ti mana horeng daek kikituan. Nu aya oge nyusu we ka pamajikan. Kitu. Makana didoakeun sing loba pamajikan teh jang ah. Karuhun ge loba pamajikan teh. Nya. Tapi sieun teh ku pamajikan. Ya, komo aya mertua di dieu. Ari di luar ngomong-ngomong nyanung. Diharepeun mitoha cicing. Aing mah geuleuh aing boga tuturkeun. Jiga dewek tuturkeun tah turutan. Arek aya guru, rek aya pamajikan, rek aya mitoha. Siun.
siun. Siun. Tak itu. Nah, neng. Minat pada daftar mah. Ka Ustaz Akel. Perbaikan keturunan. Neng rada sipit-sipit. Lanjutkeun. Itu sabab makhluk teh geningan aya anu cicing. Tah anu cicing majuku tatangkalan gunung. Cicing telinggah-ingkah. Kitu bayangkeun eta sia gunung. Lamun teu cicing, da ngilu ka dieu. Pejet kabeh nu hadir di dieu. Untung cicing. Tah makhluk teh aya anu nyaring. Nu kaduana, naon anu sok nyaring sato? Sarua kabehanana ge makhluk ge nyaring. Itu anu katilu na jalma makhluk anu eling tah cilaka jelema geus diciptakeun sebagai makhluk nu pangsampurna-sampurnana tapi teu daek eling kitu tah lamun jalma anu sok eling kana purwadaksi sadar yen dirina teh diciptakeun ku Allah asal mulana tina saripati taneuh berarti cicingna dihanap entong di luhur di langit berarti kudu tawadu entong sombong entong ego sanajan loba duit sanajan imah gede pamajikan oge gede tong sombong kitu tetep we tawadu hanap asor da urang mah asalna tina tan tanu kitu eling waras namina kahartos tak akeu teh kitu kahartos ya kahartos. Alhamdulillah. Ajengan nilai-nilai teuing ngaji teh ah. Da geus geuningan ka hartos. Geus lah. Kitu-kitu alhamdulillah. Hapunten nu kasuhun teu lami-lami geuningan. Da pamajikan tos ngantosan ieu teh tos ngadangka. Da nanya ka mana sanaya biasana tara setelan kitu ngaji. Dah. Serius ngaji? Iya tinggal di setelanana meni gagah kasep kieu. Ganeng ah awas nyirikeun lamun balik ngaji biasana sok mawa berkat. Tah makana kade ka panitia daripada dewek pasea jeung pamajikan ngajarkeun ngawadul cenah ngaji tapi mana berkat eueuh tah ditanyakeun balik teu mawa berkat dewek pasea teu dibawa asup kana kamar ah meningan daripada pasea jeung pamajikan mending pasea jeung panitia ayeuna gitu kade ah asup-asupkeun ti ayeuna kana karung kade. Komo jaman ayeuna mah razia teh jang sih lain beurang wae, puting oge aya razia polisi teh. Nu gelo teh aya polisi di dieu aya? Aya. Polisi di dieu aya? Mana aya polisina? Hah? Berarti sarua jeung bapa dewek, bapana polisi kieu-kieu ge. Razia teh Pak ayeuna mah lain beurang hukul ka puting-puting razia. Prit, pinggir ke pinggir. Ada apa, Pak? Ada razia. Saya pulang ngaji, Pak. Liatin, Pak. Pakai sarung, pakai jas, pakai kopeah, pakai udang-udang. Nggak percaya. Sekarang banyak teroris berkamuflase menggunakan sorban, menggunakan imamah. Wah, segala rupa. Nggak percaya. Ke pinggir dulu, diperiksa, Pak. Panto haruf, panto tukang, bagasi dibuka. Ningali di bagasi, aya opa. Aya ranginang. Aya cau. Aya beas ngahuleng eta polisi. Oh jang. Ieu mah kumplit dahareun hungkul sen ieu mah. Selamat Pak nyalareusna bapa mah. Uih ngaos sababna katingali aya berek. Tak kade ka panitia tong nyiksa dewe. Daripada ditewa ku polisi ah mending gelut heula. Jeung ajengan sarif di dieu teh. Kitu tah. Kitu da kabeneran abdi oge Bu. Pamajikan teh awewe. Gitu. Abdi ngaji ka Tasik ka Garut bahkan dugikeun ka Santolo. Nya diubek komo Bandung. Bahkan ayeuna dikersakeun dugikeun ka dieu. Hiji melaan pamajikan. Sabab pamajikan teh sugan teh jaman baheula tepikeun ka jaman ayeuna. Terus tunjung dina otakna teh duit. Da sabenerna mah ieu kasalaki sia ieu. Mana panganten lalaki? Ieu. Ayeuna sia disayang-sayang teh anyar kawin. Geus 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 1 tahun, 2 tahun ka dituna mah ngajedog wae. Ka ditu sia usaha cenah.
Gadag hirup teh tingali tu tatangga mah cenah pamajikan teh kakala meuli geul kakara meuli cin meuli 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 sagala hayang meuli emas tah meuli emas teh kudu kudu duit ayeuh kalalaki yeuh barareuntak sia. Dan sebenarnya mah nu aya di otak awewe mah eh pamajikan sebenarnya mah da lain salaki di otakna teh duit. Padahal teh teuing salaki cakit rek hideung nu penting mah loba duit. Sing tarik mah kadengeun. Padahal teuing salaki teu balik-balik nu penting mah mekelan duit. Kadenge salaki teu. Padahal teh teuing salaki jarang balik pagawean teh nguseup jeung nguseup. Aya di dieu sok nguseup aya. Jor teh teuing nu penting mah mekelan duit. Padahal teh teuing salaki geus kolot. Reyon pegang ngap ngap mun ngarenghap padahal teh teuing nu penting mah loba duit kadenge teu salaki weh da sabenerna mah ieu sabenerna teu bogoh-bogoh teuing ka urang teh ka salaki teu bogoh-bogoh teuing da nu aya dina pikiran mah duit tah kitu pamajikan mah pak kadangmu teh pak. Nah pamajikan kita rek dikukut wae pak. Aduh tapi siapa da kudu realistis leres bu da jaman ayeuna mah sagala na oge butuh pake du oh. Meli tiung make duit meli baju kudu make duit jajan budak kudu make duit resiko hirup make duit ka pasar tongeng kudu mawa duit leres bu leres da sagala rupa tong boborah tiung baju balanya resiko kabeh oge butuh duit tong boborah kitu ayeuna bahkan maot oge ayeuna mah butuh duit cak sia teu butuh doa tah mun aya nu maot urang dieu da tadi ngagorobok emak-emak butuh duit cenah geus ayeuna mun aya nu maot mama urang dieu tong didoakeun wawelan duit 2000an kagok edan komo anu hese disedekapkeun mah kieu yo kieu deui sedekapkeun kieu kieu deui ah sia nu kitu mah buru-buru tempelan 100.000 da kieu langsung ah. Anu kitu mata du duit tanta mak-mak nu kitu mah pandai mencari du tah makana ustad sia jangan pernah mencari istri yang pandai mencari duit carilah istri yang tak pandai mencari duit naon sebabna heda teu kaur atuh salaki neuneun duit dina kopeah leungit neuneun dina jero kos kaki leungit neuneun dina loket anu sempil kapangi wae eta ku pandai mencari duit tah kitu entong ah entong nengan pamajikan yang pandai mencari duit gitu da sakalieun nyuci baju jeung calana oge di kodok bisi aya duit tah eh tamun kapangih dina saku pas nyuci aya duit sok bebeja tara ka salaki ah atuh nya kitu tara lanjutkeun tah kitu ieu teh muko dimah keneh ieu teh bu ieu teh mukadimah dina name kalimat la ilaha illallah keneh ieu teh acan kana shalawat. Wios ieu ngaji siap 2 jam siap? Siap. 3 jam siap? Siap. Wis luar biasa urang dieu mah euy. Alhamdulillah pamugi Allah ngahampura kana bohongna. Pamugi ngahampura. Nah, aing mah ngider ngaji tepikeun ka di Ubek, Jawa Barat. Can pernah ningali anu ngaji tepikeun ka serius teu nunutan molotot we tepikeun ka akhir teh ieu teh diukna geun kieu teh pedah di kursi di kursian coba lamun eueuh kursi mah asalna emok eh saeutik-saeutik rubah jadi sir ngeusila teh kulusan-kulusan jadi nangun ulak ilik neangan tihang neangan tem nyarane we bari ngeluk
Nah, eta mati isuk-isuk tepikeun ka jam 11 ngantri lamun dibagi PK. Pernah nunutan keur ngantri? Pernah. Teu kusabab dibere kitu. Mudah-mudahan dihampura dosa. Nah, tos ngabohong. Iya siap 3 jam, iya siap. Tah geus ngabohong deui wae. Tak tuh mudah-mudahan tadi soru pangersa geningannya dibuka. Diukna anjen sanajan sasaah dina majelis ilmu khairun min alfi rokaatin. Leuwih hade calikna dina majelis ilmu daripada sholat sunat 1000 roka. Tak ayeuna teh urang bakal dibagi channel segedeng deui. Duh, aing mah. Ari nu ngadengekeun di bere channel anu nu bacet rote di bere channel. Cing cangkeling eta manuk cingkleng cinaten. Los ka kolong bapa satar. Tah kitu. Barudak mah teu apaleun teh teh. Eta teh pepeling kolot baheula keur barudak ngora keur parawan kade. Cincang keling, hei siah cicing, cang cang cing cicing cang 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 bu, boga budak parawan mah, sena cicing, cincang keling ku sabab bakal keling, lamun geus waktu waktu kapeting waktu poe, cincang keling manuk cingkleng cina, ayah setan ngadodoho. Lamun mah teu cicing teu dicangcang dina waktu penting, plos we sia ka kolong bapa satar, plos we kolorna aya nu marosotkeun. Eta akibat bapa satar bulen, buleneng aya nu kitu di dieu aya. Aya. Sabaraha hiji korban. Kade kade urang dieu kade. Lanjutkeun. Tah geringan kitu, nu kaduana shalawat ibu miwah salam, pamugina teu limpah curahkeun ka junjunan alam sayyidul wujud makhluk nyaeta sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana dina kifayatul adkia ibu dijelaskeun laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad moal diciptakeun sugrianing perkara lahir batin nu gede nu leutik bahkan surga eujeung neraka eta moal diciptakeun. Lamun mah teu diciptakeun Nur Muhammad termasuk urang bu, termasuk urang pak, berarti urang oge bagian percikan tina Nur Muhammad. Kade meh urang mulih kajati mulang ka asal sing daek solawat isuk isuk solawat berang-berang sore-sore peting oge sare peting aja. Nah, samemeh sare solawat. Bahkan sukanjeng Nabi sing sajalma anu maca solawat ka kami sakali, maka Allah bakal maparin 10 roh. Lamun mah daek maca 10 kali, Allah bakal mere 100 roh. Lamun mah daek 100 rohmat, Allah bakal mere 1000 roh. Lamun mah daek dina sapoe sapeting maca solawat 1000 kali ka kanjeng Nabi, maka Allah bakal maparin saur kanjeng Nabi lam yamut hatta yubasyarulahu bil jannah. Moal waka dicabut ruhna eta jalma satungtung ditinggalikeun kana sur. Ulama mere penafsiran surga teh lain di akhirat hungkul, bahkan di dunia ge dibuktikeun surga na. Naon sababna? Kasuksesan, kabagjaan, cita-cita anu berhasil eta ge sur. Kitu tah budak hayang sukses hayang berhasil moal waka dicabut ruhna urang moal waka ngantunkun satungtung teu kumaha satungtung urang ditempokeun ningali nyaksian budak sukses hayang boga cita-cita teh apansa sana 10 moal waka maot sia bu satungtung laksana boga apansa 10 syaratna istiqomah unggal dinten wengi 1000 kan siap.
Tah keur bapa-bapa lamun cita-cita hayang pamajikan dua. Lam yamut hatta yubasyara lahu bil jannah. Moal waka maot sia Ustaz Sarif satungtung can laksana eta cita-cita, makana istiqomah sarebu kal. Bakal dikersakeun nyandung boga pamajikan dua. Kitu makana ieu dibere. Ibu-ibu koncina supaya salah kita jadi nyanung. Sarua kudu istiqomah sarebu kan. Ngadoana Gusti salaki abdi entong nyanung. Tapa malaikat pasea. Salakina hayang nyanung. Cek pamajikanana ulah nyanung. Eta malaikat ngejentul harupun imah bingung bari udud. Mana ududna ieu teh? Duh, ieu naon ieu? Anu aya nenen. Bias abi nenen bias. Iya naon ieu ya? Duh naha re. Aduh, aya heula ah. Cai putih ah barokah. Nya di cai putih teh sok disebut oge cai mur. Ah. Cai mur. Murah. Murni ti mana hore. Cai mur murni tong sok sumudon itu tah lanjutkeun tah geuningan ayeuna teh masuk weh kana acara poko ieu mukodimahna wae geus sajam jang euy nya aduh wios ieu sampai ka jam 3 wios naha jeung wios yeuh biasana lamun ngaji mah taralami-lami sajam. Naon sababna? Da patokanana kekuatan mustami mangan sajam leuwih ti sajam mah. Nunut. Nunutan eujeung patokan SOP-na standar operasional prosedur lamun leuwih ti sajam disebutna oge sok ngalembur. Di pabrik oge balikna teh jam 4. Ari ieu jadi jam 5. Tah sajam eta teh diitung lembur. Bae ieu ngalembur bae. Mana ieu perjanjian panitia ieu? Wios ngalembur wios. Cak sia. Ajengan deketan panitia. Engke dibere komisi. Nya amplop na we hungkul. Da abdi teh jauh-jauh ti ditu ka dieu teh nya tadi oge disebutkeun kaleresan bojo teh istri awewe dina otakna teh duit tapi geus sieun katanyaan makana jauh di jug-jug angang di teang puting-puting ka dieu sanajan tiris. Nah abdi teh datang ka dieu teh hayang dulu eta nyangka kenceleng ka dewek dulur bu da abdi ka dieu teh hayang loba astagfirullah ku duit teh bener awewe nya di mamana ieu duit. Tah bu lamun geus loba boga dulur, loba di mamana di ditu dieu, di ditu di dieu loba dulur tah ka dituna teh bakal meunang doa. Eta duit deui duit deui. Tah mun geus meunang doa, balikna bakal meunang duit. Kana duit deui duit deui. Lanjutkeun ah lanjutkeun. Tah Neng gelis eta ka mana sia panganten eueuh jeung balik? Gusti sing rugrug sia tah. Kasurna kade jang tong wae ka ngalacak. Kuaing didoakeun sia sing merejel emen tah. Sing merejel emen tah. Nya ngabibita. Naon jojo aya nu? Lini. Aya lini sing horeng teh panganten. Nah, didoakeun ah sing urah wa ka hudang tah. Nu salakina. Sing nilep we pokona mah sia. Can beres ngaji mah. Tah kitu. Cenah nilep mu cenah nilep se oke. Tuh nya, da urang dieu mangadoakeun teu bener. Diokehkeun. Lanjutkeun. Neng gelis aa kasep sia. Ye. Khususna ieu maka panganten baru. Umumna kama kang panganten anu geus bararau. Nya. Ye. Nikah teh sia ieu ibadah anu panglila-lilana jeung pangpanjang-panjangna durasi. Malihan dina hiji riwayat mah ya sia iblis tepikeun ka ngacerit ngoceak-ceurit bebeakan. Naon sababna?
sababna rahmat Allah ngagebrok pisan tepikeun ka 700 derajat ka jalma anu rumah tangga mah. Kahayangna setan mah kahayang iblis mah teu kudu kawin, teu kudu rumah tangga, teu kudu diakad nikah. Da kikituan mah bisa di mana wae. Geus ta eta teh kahayangna iblis. Di saat dirapalan akad nikah tepikeun kasah, ngocea eta iblis tepikeun ka ceurik kokoceakan. Timimiti detik harita ah, iblis terido neak neangan sugrianing perkara supaya telanggeng rumah tangga na kadesia. Maka na kolot bebeakan. Ya kusiloka ngadoakeun kanu rumah tangga kacai jadi salewi, kadarat jadi saloga. Tapi kan kakitu senasa bobot sapi hanean eta teh doa eta teh dikolot ku bahasa Sunda. Nah ari cek bahasa Arab nama sakinah mawadah waroh yeh mustahil anu bisa sakinah mawadah waroh mahmah angin kanjengna kanjeng nabi sarang solihin solihin satungtung nafsu masih keneh aya dina awak nafsu masih keneh ngendalikan dina ia diri hei sehayang sakinah mawadah waroh mahmah makana cek para ulama tuba liman atluhu amiran wa nafsuhu asiran bagja siapikeun jalma tah akalna anu mimpin kana ieu diri nafsuna dipenjara ta urang malolobana kalakah ngalajur kana nafsu kitu komo ibu salaki rungsing tebalik-balik mawa duit letik bakal ngamak moal. Eta budak ka sakola bayareun salaki ngadon sare wae ngamak henteu. Ngamak. Wajar. Naon sababna boga nafsu. Makana kadang-kadang salaki teu betah di imah ku sabab lieur pamajikan cerewe. Aya di dieu nu kitu aya? Mana jelemana? Aya bah. Masya Allah. Didoakeun. Sing tong cager nu cerewe. Tong cager. Kitu naon sababna daripada meuli radio meuli TV mahal mendingan pamajikanna nu cerewet. Yeuh sia Aa Kasep tong dilayanan. Kana rumusna yeuh ibadah anu pangpanjang-panjangna rumah tangga rumusna ngan saukur dua sabar. Nu kadua ngelehan geus we kitu. Kana kuncina tepikeun ka ayeuna anu geus puluhan taun rumah tangga sabenerna mah hakikatna mah ngan dua sabar jeung ngeleh. Makana kolot masuk disingkat kudu rep kudu repok kudu rep cicing salah sahiji lamun nu hiji keur pok nu hiji keur ngawakwaw nyarekan laklak dasar wayahna anu hiji kudu cicing salakina keur ngawakwaw ngadat bebeakan wayahna pamajikan kudu cicing eta teh repok eta kuncina mah si ajang hayang langgeng mah. Ngan lamun terpok wayahna lamun pok-pok anu hiji ngawakwaw nyarekan lak-lak dasar siapa teboga cedok siapa kerkolotenya hideng sekalian ngayang ngala cato getara lila ngadon ngabasilan aing deker korea mani nyarekan bebeakan salakina gandeng mulak cangkeng siate nah kasalah kita kitu-kitu patut wawanianan damane gesarua singkayoan hideung bau susuna oge geus diga tipung tati mimiti aya susu tepung teh ti hari lain susu sereal hungkul aya susu tepung sing horeng tepung nah, mana anu seuri tah tepung susuna tuh tepung da sakalian nyusukan ka budak oge da teu lieur lek di ka tukang keun we kieu ngagemol eta ibudak di tukang we kieu. Makana tah loba salaki anu sok nangkod betah we nangkod ti tukangeun pamajikan anu sok nyanggigir ditangkep ti tukang kieu da jong-jong sing horeng di kana kelekeun susuna kitu we sia ah mudah-mudahan asing tararepung ah naon juga nu ngarti jang lanjutkeun. Tah geringan kitu mah Ujang Kasep neng gelis ya sabar eta kuncina mah
anu kaduana ngelehan. Naon sababna? Eta ta litas kunu ilaiha teh hese. Diajarna ge lain sapoe dua poe, sataun dua taun, saumur hirup sia. Hayang litas kunu ilaiha teh. Eta teh sakinah mawadah waroh ngan syaratna. Syaratna hayong sakinah mawadah waroh mah. Ngopi heula. Wios abi ngopi wios. Bismillahirrahmanirrahim. Mumpung loba nu ningalikeun selamat menyaksikan. Bios nyusul deui bios. Eta nenen mah engke ah. Bismillah. Mumpung loba nu ningalikeun keneh ah. Leureuyeuh we. Masyaallah. Tapi ka mana tadi tema? Astagfirullah. Doakan si Ajang maneh menang susu tepung. Karana. Baik. Nang tong kan ini si Ajang. Orang Garut mah dikersakeun eta milikna si emak. Geus kolot eta kawin si Ajang ka santri. Masyaallah. Aya di dia janda aya? Antos emak-emak aya? Alhamdulillah. Didoakan asing menang pamuda. Ngan di Garut si Ajang. Eta si emak gede milik pam nate salakina pamuda. Nah, hada isuk nada kejar sia. Eta santri pae. Di otopsi ku polisi. Ditalungtik ternyata karacunan. Karacunan nyedot susu. Anu ngos kadaluarsa. Buh. Makana jangmun kan ini. Untung disedot. Tau. Diperes. Diga sapi gitu. Jang. Kade ah, eta bapak-bapak tos nini-nini, kade atong disedot, bisi kejer. Kade, kumasana keur panganten. Nah, keur panganten mah halal sagalana. Halaluna. Halal kahulu-hulu. Kamana eta juga norek nenen eta. Wah, teu balik ajengan, kakara ge ngabahas susu, geus balik langsung. Doakeun sia sing tepung susuna. Cek salakina Neng naon aa eta sina dina pamenteu aya hideung-hideung naon aya karang meureun ieu teh aa sina saurna mah Hajar Aswad atuh Hajar Aswad mah di Arab oge kudu dikecup kudu dicium muhun sina aa mang eta dicium Nyiuma nyiuma rikokona teu daek cicing kupupang kopepang kuda kodok. Alah. Ari ieu naon sina Neng anu nyenul-nyenul? Allah. Akang. Eta teh sana sopa jeung marwa. Lah. Sopa jeung marwa atuh Akang teh kudu lulumpatan. Mangga sina. Tapi nasina ieu anu ngajedil dua. Eta teh tasbih. Atuh Akang teh sana kudu wirid ari tasbih mah. Eta wirid kieu. Subhanallah, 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 subhanallah. Non eta ucing jeung seuri jiga nu ngarti. Masyaallah. Aing saumur-saumur umur-umur ngaji eta ucing milu ngaji. Alhamdulillah. Doakeun ah. Ucing ieu sing meunang jodo ah. Tah, kitu rada ngeret gadi tu jiga lemah ieu ya. Lanjutkeun. Gitu. Naon sina ieu Neng anu rada dekok-dekok ieu? Ah. Akang. Kitu tah makana Neng sia kudu ka santri neangan salaki teh. Wayahna kudu ka santri maha loba akal. Loba ah. Naon ieu? Channel. Aduh. Eta ku sagala dibikeun di dieu mah euy. Ane bejakeun ka panitia kitu eta kana kardus jang. Bisa aya rajia entong ari channel mah. Mawur atuh beas. Kitu sok jang nenen heula jang. Kitu. Lanjutkeun ma. Tepi ka mana tadi teh Neng? Tah kawin teh hayana istri neangan sia bisa lakieun mah ka santri.
Wah, santri mah asya, teu beakeun akal. Pas panganten baru heuh. Da nyanyi heula. Da bingung atuh biasana ge ngaringkuk sare sorangan, ari ayeuna kudu babarengan jeung pamajikan. Bingung eta kumaha carana ieu supaya sare babarengan jeung pamajikan. Eta arek asup ka kamar teh da nyanyi heula si ajang. Neng awas ulah rewas. Bisi aya anu heras. Sagade-sagade uras. Eta teh urat nu teuat. Bari jeung era eta santri asup ka kamar. Calengkeung teh pamajikanna oge geuningan bisa ngajawab. Akang oge ulah bendu. Bisi menakan anu munu. Sagede sagede bolu. Eta teh daging luhip. Kamana we ngaji mah tengah puting. Tah kitu. Teu susah dahar sia ka santri mah sanajan pernah budung. Eta teh musibah anu pang nikmat-nikmatna keur santri mah budung. Eta pas budung dina kanyut. Baheula mah yeuh, bari nyekel kolam. Com, dan nu kenca mah asup kana sarung. Eta mah keur ngancelomkeun perembeun tadi. Digitu dah. Bari anu geus garing humupur geringan aya antara nepel jeung leuwas eta diputer-puter kieu. Santri tah sia. Naon surah seurijang jiga nu pangalaman? Hah? Engke si ajang, kaubaran meunang nenen. Meunang nenen si ajang. Tos nikah acan. Karunya teu. Urang ngabahas salah ieu teh ngabahas nenen. Tuh nah. Lanjutkeun mah. Kitu. Da jeung santri mah ngeunah pangeunah-ngeunahna. Teu boga duit pamajikan nyarekan. Ruqyah. Mitoha ngadat kasurupan ruqyah. Tah pamajikan jaman ayeuna mah teu jaman di ruqyah teh. Cageurna teh kudu di rupiah. Di rupiah leres mah. Ku duit. Oh, nyarekan lok-lok dasar molotot. Wah. Bere we duit tololkeun 500.000. Eureun. Da langsung atuh. Si Aa cenah ieu. Meni rada bageur ayeuna mah. Hayang ngaleut naon ah? Bade kopi. Bade enteh manis. Bade susu. Dibuka tuh. Tah kitu geus. Kitu da bingung da moal kurang dahareun ka santri mah. Da unggal poe ngadoakeun maot. Kitu, makana mun aya nu pengumuman di masjid, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillah. Proyek sia jang keur di dinya mah. Di dieu keur nyantri baheula tuh jeung anu kirong atuh di mana? Kade sia sare balik. Tah. Bekal teh awet, Bu. Beas awet. Jajan awet. Sabulan teh 60.000 jaman baheula. Nya. Aya nu maot teh alhamdulillah. Aya pro proyek, makan unggal poe teh ngadoakeun pae. Ieu teh asa can asa lila ieu teh teu perbaikan gigi ieu. Tah, kade ah. Makana lamun santri keur ngadoa deukeutan. Bisi ngadoakeun mah. Maot, aya teh ngadoakeun ka emak burtak, buru-buru takol. Santri kitu patut mah. Tuman ka gok edan. Itu. Lanjutkeun mah. Tapi mana tadi? Maot. Oh, bener. Da bakal maot urang teh nya. Kitu. Mah tadi teh sabaraha yuswa teh 50 sabaraha mah? 55. Alhamdulillah sakeudeung deui mah. Nya sakeudeung deui 56 kitu mah. Abdi teh 43 mah. Kitu. 43 tah bab maot mah kusabab rahasia Allah kira-kira
nu 55 atawa 43? Hah? Oh, 43. Aing masa umur-umur ngaji didoakeun pae. Gitu. Nya ari cek jelema mah mah anu deket mah kira-kiranya 55 jiga nama. Eta lamun rahasia RT. Da maot mah rahasia Allah. Sok lamun rahasia maot aya di RT cek RT teh. Ieu nu geulis teu ngawa ka maot salakina sedemah lalodar. Dikawin ku RT. Gitu. Mumpung eueuh RT na aya. Buru-buru sana balik deui ah. Iya gak bahas nyanung soalna RT. Gitu tah. Da maot mah rahasia Allah. Sanajan geus kolot, sanajan ngora keneh bahkan aralit keneh teu saeutik anu maranaot. Bahkan tadi ge loba anu ararinit ka daritu. Nah ka kuburan. Gitu. Makan aku kolot baheula mah, ma, ya ujang. Sia. Eta panganten tong bari ku pangkopepang eta. Cicing heula. Nya. Pageuhan heula calana tong waka di logoran nya. Dinadomkeun sia mah. Tuturkeun sadayana. Geuning maot ngadodoho. Borosok di poho. Datang temerenya. Ngadadak. Cara paleun urang dieu mah nya. Berarti ara barudak anyar, da kolot baheula mah kitu. Maot mah ngadodo. Padahal sok di poho-poho sajang. Bawa engke jam 12 puting dirinya maot. Sok sabaraha jam deui? Kada jang ah, sing loba istighfar teh jadi. Tong inget kana susu wae. Kitu. Kitu tah. Maot mah ngadodo. Mun datang eta ngagentak henteu mere tem. Kitu teu bisa diundurkeun teu bisa dipajukeun geus wangot mah wangot harita keneh. Kitu tah. Lanjutkeun. Sadayana. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ayah pemuda di dia ayah. Wah pemuda hukum. Pamudi seueur pamudi. Wah wow, balalotot keneh. Nini aya. Mana? Oh, emak tos nini. Wah didoakeun parawan deui mah nya. Aki-aki aya aki-aki. Yo, teu paduli nini. Teu paduli aki. Bantuan atuh. Pemuda rejeng pemudi sadayana bakal mati. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah Habibillah. Tah geuningan kitu kade tong rasa maneh ngora keneh, rasa maneh pamudi keneh, pamuda keneh kade maot mah ngadodo. Teu paduli nini komo nini aki-aki komo. Kitu da umur mah rahasia Allah. Makana yeuh amanat ka abdi yeuh. Panganten. Hoyong barokah hoyong. Hoyong bagja panganten hoyong. Hoyong. Nah teu ngajawab juga umum barokah panganten. Jeung suraseuri. Eta si Neng. Neng. Hoyong barokah Neng lamat lamut hoyong Neng. Eta doa kolot Neng lamat lamut. Ay lamat teh lila ay lamut teh beuteung. Sing lila dina beuteung. Kitu. Da sakeudeung dina beuteung mapel tuh nempel metu. Ah hese jadi budakna oge. Makana ah. Eta teh doa, doa kuat ngalacak. Gitu. Datang ka jelekong ke dibere doa nasia. Ya.
eselepetet eselemenen pulutat peletet nyo onenen gitu sia. Gitu sia Neng. Yo kadek amanah hoyong berkah da mustahil bebas tina masalah mah sebab rumah tangga mah pasti saeutik-saeutik pinuh ku masalah yo senang awak kabingung awak kapusing teh ayeuna pedah kenceleng pinuh keneh ku duit jeung amplop da inung bapa mah bingung eta kumaha ieu keur mayar tenda bingung ieu keur mayar ngarias bener Neng tanyakeun ka si emak da lieur ayeuna teh keur ngitung we amplop mukaan hiji-hiji ya ngajual naon ya kurang tina amplop kok mau pas muka di dia aja KTP unggul mohon maaf tidak punya uang gitu ayo gitu aja aja nu amplop unggul eueuh eusian beuki stres makana geus ngawinkeun budak lolobana setruk da bingung ieu mayar tenda mayar pelaminan mayar riasan can mayar anu ngaji ah sia kade tong dianyuk tersalah Neng hiji ieu kunci rahasiana surga neraka na hidep aya dicaroge ti mimiti detik tadi di rapalan nih surga neraka na hidep lain inung jeung bapa deui tapi salaki ngan salaki surga neraka na anger inung jeung bapa hek jangkeur hidep mah tetep tilu darajat inung hidep sabab seur Kanjeng Nabi anu dipayunkeun teh wayahna kudu ibumu kasaha deui sanaya rasul ibu saha deui sanaya rasul ibu tilu kali sia diam tilu ibu naoge makana balik ti ayeuna bapa-bapa buru-buru kumpulkeun budak pamajikan ajak ngobrol geuningan aing ka harti ngaji teh mang puluh-puluh tahun aing ngaji ka mamana eta torojol anu ti Garut ngarti cenah ayeuna mah dikersakeun yeuh sia Ujang kumpulkeun budak TKB di imah geuningan heueuh ka harti ibumu tilu geuningan jang sia ari maneh ibu boga sabaraha hiji berarti bapa teh dua de alhamdulillah bejakeun sia ka inung maneh geuningan pamajikan teh ibu maneh teh kudu til tah kitu bejakeun ah tah ajengan balik ngaji teh kitu buru bejaan pamajikan kaharti pisan cenah tah mah lamun bener aya nu ngalaksanakeun jeung ngomong ka emak kitu balik tina pangajian mah sia lain tuh hayang aing teh ngaji da kadenge cenah tita pangeras suara eta cenah anu ngabahas ibumu heueuh bener oge senanya geuning kudu tilu cenah budak teh ibuna teh ari budak senangan hiji we cenah pamajikan teh uing cenah berarti kudu dua deui cenah ibuna budak teh widian cenah mah taburu-buru dakor sirahna anu kitu kitu nu kitu teh sesat menyesat Neng dengekeun heula tengwa ka ngabahas gaya engke dina kasur lah nges apal gaya entep senok saja gaya sorenang bedil gaya meulah awi eta nu dijejak sabalah diangkat sabeulah geuning jang aya ajul gedang saja nya naon gerejem nilem gerejem nileng aya gaya ucing saja gaya marmot apa diciduhan heula cicing ah tong ngabahas lah ke ngabahas kerutul uyun tah ajengan sarip gitunya lamun seuna hayang boga budak lalaki golepak seuna kabelah katuhu pas ngeus bucat teh jang oh da ieu mah panganten tapi mun hayang awewe golepak eta kakencang ngagolepakna tah lamun pas kaluar jang bucat teh turun-turun bisi bencong sia jang kade naon didinya jeung ngelol mang curiga si emang diteger kacau ya kumaha ya kumaha sana abi mah sana ajengan diteger taduka eta mah biasana lamun diteger sok menang lubang atau belut power eta pas dicabut diteger akaran beh sia ah kamana we ngaji mah teh aing bingung ya kumaha ah kitu sia jang
kitunya naon neng jeung ngut-ngutan jiga nu ngarti kitu tah. Oh, da ruksana santri mala farhata ila faratal urus, ruksakna sal teh santri maku pamajikan. Menang pamajikan. Kitu ngaji kitab eueuh celian, eueuh jangjangan, eueuh buluan, bara rotak eureun ngaji di saat menang kitab baokan. Eureun ngaji teh. Masalah cicing ah. Tawa ka diskusi engke wejang haruas sarewas nya ngan ieu keur mitohana ieu ye wayana kolot baheula mah sok nyimpen dawegan di hareupeun kamar panganten teh ah aya di dieu sok masih kana kitu jaman baheula mah sok neuneun dawegan teuneun di hareupeun kamar teh dawegan teh bere nyaho bios ngadongeng bios teuneunan we dawegan isuk-isukna teh ditoong ta ku mitoha teh ku indungna alah nah seuna euy can dibuka-buka dawegan teh can di inum sana peting isukna diintip di encan dibuka-buka eta dawegan teu diuyup-uyup peting katiluna eta anger-anger keneh akhirna ditanya budakna neng nah sana si AA eta dawegan teu diuyup-uyup nyawa kitu mah heuda baheula mah jaman emak sana diisaratan ku dawegan lamun mah eta dawegan geus bolong geus diuyup tah berarti emak teh geus berhasil sana nah sana ieu neng sana geus dilupoe anger sana can diuyup-uyup eta dawegan can bolong-bolong nya kumaha kitu mah carana nguyup ah nguyup anda kitu heuh da kolot baheula mah tara bobogo tara bobogohan wios ngebahas dawegan ieu wios mah heuh da teu dibere dawegan atuh kalapa-kalapa di dieu aya kalapa ah teu aya paingan atuh nya teu aya heuh keun bae lah urang bahas we. Ah, bias mas dawagan ah. Eta cok inungna bingung. Kieu we sanajan. Si Ujang teh sana kieu. Seuna sare di luhureun maneh saneng. Dipraktekeun. Isukna ditanya. Dawagan eta masih keneh utuh. Enggeus seuna neng eta si Aa sare luhureun. Unggap seuna mah. Terus kumaha? Oh sare we tepi ka isuk-isuk seuna. Teu nanaon henteu. Ah, bingung. Angges ah moal diteruskeun mah. Engke meh dionang deui ah. Sana anu seuri. Tos. Jigana mah pengalaman mah nya. Lanjutkeun. Tah kitu. Kieu sia ah. Surga na naraka hidup mah sebagai lalaki, wayahna tetep keneh inung eujeung ba. Wayahna, lamun pamajikan aya kahayang inung jeung bapa aya kahayang, jang heulakeun kolot. Ajak ngobrol heula pamajikan. Wayahna neng gelis da aa mah surga neraka na ge inung jeung bapa keneh sing rido euy naon sababna aa diurus ti leuleutik biaya melaan nganyuk ngahutang ayeuna geus rumah tangga dipimili ku maneh kudu ngarti aa bisa kieu teh berkat perjuangan kolot kitu tah sing wayahna sing nyaah jeung si sadar ngobrol aa jeung pamajikan teh. Jadi lamun misalkan ieu aya pendapat maneh neng jeung kolot aa miheulakeun kolot naon sababna surga neraka na oge aa mah aya di kol ieu teh teu arapeuleun kabeh sia a makana loba anu rumah tangga pasea bebeakan jeung pamajikan pasea pamajikanana teu ngarti gaji salaki teh kudu dikeukeuweuh kumanehanna teu sadar salakina teh meunang gede juga kieu komo si aa mah bunga buci trep tengah ha? Ya. Kade bisa anu ngintip. Lah sas kakara ge seuna ieu kawin geus reuneuh deui sing horeng nu diintip teh salakina. Kade ah rada dikemplengkeun gitu tah. Gitu. Gitu. Naon neng jeung Suraseuri neng? Kalemnya. Ka kitu sia neng. Surga neraka na hidep mah neng aya di salaki, surga neraka na caroge aya di kolot. Gitu tah. Kade. Kartos neng. Si AA teh bisa gede juga gitu. Tame perjuangan kolot. Melaan nganyuk ngahutang. Makana AA maneh kudunya ah ka pamajikan. Naon sababna teu apalna naon tiba-tiba pamajikan gede juga kieu sarua mitoha oge melaan nganyuk ngahutang. Hayang ngawinkeun teh tepikeun ka najonggalengan. Laras pa. Jadi kolot baheula mah laloba duit ku sabab osok najonggaleng.
tamak kana di dieu urang dieu bisi hayang laloba duit. Turun ka sawah tajongan galeng. Kalakah rengkon cenah aing ieu suku najongan galengan. Heu maksudna najong galengan teh ngajual saw. Kitu sia a. Teu apal biaya sakolah a, teu apal tengah peuting keur gering. Kali itu dibawa ke rumah sakit, tepikeun ka ceuri. Wah, belaan kuliah, melaan nganyuk ngahutang. Panen can kabayar ukur gemuk, ukur pupuk nyemprot. Wah, geus miheulakeun ka budak, na geus rumah tangga dibawa ku salakina. Makana kudunya ka pamajikan eujeung ka kolotna. Neng, jadi sarua kolot hidep. Ge jadi dua ayeuna mah, kolot biologis sareng kolot ti salaki. Salaki ge sarua nyaah nasarua, hukum nasarua jika inung sorangan. Hoyong barokah rejeki ya. Neng hoyong barokah rejeki. Hoyong maju hirup hoyong. Hoyong. Imah hoyong maju hoyong. Montong. Lamun imah maju atuh pinah ka dieu. Montong. Eta jeung kuda kodok anak kanyu cici. Awewe teu sabaran. Masa Allah. Cicing ah. Cicing. Tuh, jeung muka cangcut. Cicing heula. Cicing. Cicing ah, cicing. Kitu singnya ah, singnya. Kade. Entong ngagulukan nafsu. Sok tingali anu cara rei mah. Kasep, Neng, tingali anu sok ngalajur kana nafsu. Ceraikeun aing, ceraikeun aing. Salakina ka pancing nya diceraikeun. Sapoe dua poe mah nya can karasa. Sabulan geus dua bulan tilu bulan mah karasa. Biasa nama anu mangul beas teh salaki, biasa anu naik kana kenteng teh salaki, anu ngomekeun cai salaki, anu kurad kored anu sagala rupa teh salaki, anu ngomekeun tihang teh salaki. Ayeuna mah eueuh salaki mah jadi cuangci, cuangcieung. Karasa jeung kadenge teh aya budak nu ceuri. Entong diciwit mah. Tuh. Ieu pasihan heula, ieu ya nenen ya. Ya ya jang kasep. No, kodok burial lol ah, baik. Baik. Gitu. Sok mah, tololkeun mah. Meh repeh. Tong beberapa budak, bapana ge sok repeh. Gitu makana ye. Elmuna, ye ye. Elmuna awewe mama. Ibarat cai, entong make elmu seuneu. Pake cai. Cai lamun geus ngamuk mah. Naon sugrianing perkara kakeum. Ta ngalumpeuhkeunana amarah salaki mah ku elmu cai entong dilayanan. Di saat salaki ngawak wae murak cangkeng beutna beureum panona molotot. Geus mak mah cicing buka wae kutang ning. Tololkeun. Tololkeun. Repeh. Geus repeh. Geus. Sanajan baplang kumisna badag sagedoran pacul. Geus ningali nu kitu mah. Tah cenah kumaha cenah siasatna a keur ngarepehkeun pamajikan? Da pamajikan mah ieu ha kurang-kurangna mah. Akalna ngan hiji nafsuna salapan. Makana leuwih miheulakeun nafsu daripada akal. Makana sok pamajikan mah. Lamun aya kahayang sok diheulakeun ceur. Ceuri keuheul ka salaki ngamek ka salaki kalakah ceur kitu hayang kalapa teu bisa naek kalakah kokosedaan dihanap ceuri da salaki mah lalaki mah teu bingung hayang kalapa neangan kampak tuar we tangkalna kitu a kumaha ieu keur nyasatanana pamajikan lamun dikersakeun goreng adat loba ngamek geus sarua a elmu cai. Entong elmu seuneu ah. Ku elmu seuneu masuk ngabalukarkeun ah. Nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Nafsu we nurutkeun seuneu nyokot halu habok ditakor sirahna kan muncul nur. Dibawa ka rumah sakit, dibiayaan deui duit. Urang deui anu ripuh. Geus elmu cai we ah. Salaki diamekan ku pamajikan tong saruana. Geus we sabar eujeung ngelehan jeung lamun bisa maaf keur ngamekan geus kaleng cium bawa we jalan-jalan ka ditu ka Cisandi deket ya ka Cisandi deket
tos aja di situ, buru-buru selfie kieu sungkrungkeun meh ti kuncung. Bari ngagorowo, so arek cerewe lak-lak dasar mah di dinya kitu dina jero situ. Da moal sajam 2 jam ibu. 10 menit paling nila. Pulisat. Cahaya bakal kaluar tina situ Cisanti. Jelek. Sing horeng aya generwo kaluar. Jin kaluar, cuwi kaluar, kaluar kabeh. Kumaha cek eta generwo jeung jin? Aing ribuan tahun di Cisanti. Tenang, eta aya awewe dikuncung kana situ. Ngawah wae sana cerewen. Aing teu tenang. Jin oge teu tenang. Ku awewe cerewen mah makana lamun aya nu kasurupan. Onang awewe nu sok loba nyarek cageur. Kabur jurigna. Kitu tah. Kitu ga yeuh. Yeuh elmu lato-lato. Ah boga lato-lato. Kalekas cicing. Ah boga lato-lato henteu. Panganten. Didinya boga lato-lato henteu. Kalekas seuri. Ngeus ya. Pamajikan ngawah komolot potlak-lak dasar. Ngeus. Buka calana. Nangtung. Lato-lato mainkan. Nganteu sadahungkul. Naon sura seuri ah? Boga dinya lato-lato. Kitu. Kitu sia. Keun. Keun bae. Tong miharep rumah tangga meunang kasenangan sabab saeutik-saeutik pasti bakal meunang kasusah, kabingung, kacape. Da meujeuhna hirup di alam dunya. Neng. Ih, sia. Ayeuna senang sote. Geus sabulan 2 bulan mah ku inungna ge. Kaditu sia. Nisah sena diajar, mandiri, ngontrak, teu meuli piring, meuli gelas, meuli pelaratan, meuli risbang. Wah, sagala rupa bahkan boga milik rejeki beli motor, beli mobil, ngebangun imah, loba duit, wayahna keur ibu-ibu. Ya, sia aing amanat ka maneh. Kade. Tong wawanianan ngadoakeun ka salaki loba duit. Wayahna montong. Oh, sok ngadoakeun salaki loba duit, maju usahana osok. Cilaka. Teu meunang. Lamun salaki loba duit, sok tingali. Tina motor Supra jadi NMAX, bener Bu? Loba keneh duit. Imah direnovasi, dianyarkeun, dibangun deui. Mobil dianyarkeun, kebon anyar deui, sawah anyar deui. Bingung kabeh geus anyar mikir, naon nu can anyar? Bakal pamaji. Nah, sia. Jadi arek ngadoakeun ka salaki loba duit. Berarti rido salaki nyanung deui. Tong bebeja ajengan sia. Tong bebeja. Kitu jogletu we salaki teh maot. Eta motor anyar, mobil anyar, imah anyar, kasur anyar. Pamajikan kawin deui. Tuh sia da pamajikan oge kawin deui ngaku. Yo. Salaki bapak-bapak. Daripada dipiheulaan ku pamajikan, buru piheulaan ti ayeuna. Piheulaan daripada nyeri hate Ustaz Sarif, ngabangun masjid, ngabangun pasantren. Sok tanyakeun mustahil teu kawin deui sedang ngora keneh. Kitu. Kalkah gigi deug. Kitu, buru-buru ngan balik ti dieu, di dieu. Wah, saha seneng ngonang ajengan salah eta mah ngabahas nyanung ge. Tebaleng sina tong dionang deui padule teh teuing. Da abi oge teu wani nyanung sieun. Lanjutkeun. Tah kitu geuning Neng. Nya. Tah kumargi si Emak geus aya nu nunutan. Geus aya nu lalengutan. Ah tong lila-lila teuing ngaji teh. Kahartos henteu kahartos? Tuh alhamdulillah. Paling lintar urang dieu mah kahartos geuningnya. Kahartos henteu, Pak? Henteu. Ah, komo ngaji jeung nuntun ngarti. Lila-lila oge percuma diteruskeun. Tah geuningan kitu nya. Ieu, Pak.
Ngeus ieu mah sebagai penutup kasep ieu sia. Geulis soteh ngora keneh ayeuna ah. Tingali sataun, dua tahun borojol anak tingali mulai singkayo hungkul. Selulit hungkul belang jiga orai kadut beuteungna teh. Nu tadina neuh-neur sia keur parawan mah. Ting. Ting. Geus boga dua tilu pamajikan. Anakna meo. Meo. Teu malik deui sia tasbehna teh. Hah. Sok. Kitu makana yeuh. Kasep. Tong hayang nyanu. Hiji oge moal be. Kumaha hayang geulis terus lamun hayang geulis terus pamajikan menor wae wayahna kudu loba mere du. Tak sia kitu. Satuju mah? Satuju. Ari pamajikan hayang geulis, pamajikan hayang menor ari setoran duit kur. Itu tah sok dalamun loba dibere duit mah pasti ibu-ibu malenor galulis bakal loba init ka tempat sablon. Enak ah. Tah eta ka salon. Itu di mana teh? Aduh, kade ah, tos nenen, nenenan gitu. Tos, paingan repeh atuh si bapana. Tos. Tah geuningan kitu kasep, ah. Ya, engkes ya. Singnya ah ka pamajikan. Nya. Kusabab perjuanganana teh pa, pamajikan teh capek. Salaki macan hudang pamajikan matas hudang leres, Bu. Tos kuprak keprek cekorot matas gegeroh, sagala dihaneutkeun, sagala dipasakeun. Salaki mangarengkol we nya bakanyut. Ih. Budak di manian nganturkeun ka sakola balik deui. Wah, ngepel nyusuh. Capek. Salaki mangedon ngopi we jeung ngudud. Capek, leres Bu, capek henteu Bu, capek. Ribu ngurus budak Bu. Leres ribu. Ibu kasiksa nyeri teu pas ngababarkeun murang kali Bu. Nyeri. Naha borojol deui? Ngawadul deui wae. Ongkoh nyeri tapi borojol deui. Ah, yeuh. Simnya ah we ka pamajikan. Geus tong hayang nyanung Tan Sarip ya tong ngomong-ngomong deui nyanung di luar munjing di dieu geus engke we euy di surga sabatae di surga oge ye keur lalaki mari ahli surga ku Allah bakal dibere pendamping 70 bidadar alhamdulillah kitu si ajengan 70 bidadari euy hiji bidadari susuna dua dikali 70 140 susu tukang son sia. Unggal poe nenen. Eta bingung sare pinuh ku nenen. 140 sia. Geus we lah. Di ditu masalah leger garulis. Kitu ah singnya ah we ka pamajikan. Ka hartos ah? Ka hartos. Kade tong sumpat teu sumput salinung ka pamajikan. Kade. Nya. Tudu tok burak. Tah gaduh rejeki sakitu ngan bapak ieu teh neng punya itu cenah tuh tanggungan si emak cenah butuh ieu nyuhunkeun ridho widian rek ngirim ka kolot obrolkeun hade goreng ge diobrolkeun ah naon sababna sakinah mawadah warohmah teh beurat sia ah naon dina tafsirna disebutkeun wa asiruhunna bil ma'ruf ay bil ilmi hayang sakinah mawadah warohmah teh hese ay bil ilmi kudu jeung elmuna. Sedengkeun elmuna moal cukup ku sabulan, dua bulan, sataun, dua tahun, 40 tahun. Seumur hirup moal beres ngajina. Hayang sakinah mawadah warohmah teh. Makana kolot baheula mah geus we sabar eujeung ngelehan. Geus bil ma'ruf pengertian. Sadar diri. Neng, ma, punten. Ari si bapa eta caroge jelema atawa jurig? Hah? Jalmi kan? Seneng ka jalmi mah geus dienas ku aloge mahalul khotowanisian al insanu khotoun jelema mah tempat salah jeung poho pasti salah wae pasti dosa wae jadi lamun si bapa salah wae lamun si bapa pikakeuleun wae wajar eta teh jelema keneh mah berarti lamun si bapa geus solehna ka cina eueuh pi ameukeun ngacuriga lain jelema. Jadi lamun si bapa unggal peuting jarang aya di imah kalah cicing di pos satpam kalakah gapleh seueur dina sok gapleh seueur ajengan loba dina tukang gapleh
Alhamdulillah. Teruskan ah. Salamatna jeung amanah hiji lemur teh ku sabab loba anu gap. Naon sebabna maling jeung bangsa teu daek ngaliwat? Pas arek ngaliwat, modar. Alah sia euy, urang bakal dimodaran. Balik deui teu jadi. Paeh. Alah, tuh sia dipaehan balik deui aman. Makana galakeun di dieu lah sing loba anu gap. Kitu tah. Lanjutkeun tukang gapleh, lanjutkeun. Satuju. Henteu. Kan bae anu teu satuju entong amek tong goreng hate kana sok gapleh naon sababna ku nu sok ngariung gapleh babarengan sok didoakeun pendek umur sok tingali modar modar paeh peuncit modar kabeh makana urang doakeun nu sok gararapleh sing engal-engal mo mohon ampunan. Alah ieu tega ka tukang gapleh ngadoakeun modar mohon ampunan ah tong goreng hate ah gitu dan sok gapleh ge salaki ibu teteh. Manya didoakeun modar ari emak tuh dikekepan ku saha ku Pak RT tuh hayang makana ieu terakhir si Ujang ma bapak wayahna ngawinkeun budak entong sa RT komo sa RW wayahna ulah entong sa RT ari ieu sa RT teu ah sa RW teu uy wayahna lamun nikah nikahkan atau iya mana arek kawin entong sa RT komo sa RW entong maknya sa RT jeung sa RW dikawin kabeh ku maneh kabeh hiji we saurang itu entong ah maksudna teh entong sa RT kabeh dikumpulkan dikawin entong hiji we mak tos kitu we kasepnya panjang ieu teh bahasan teh neng kasep panjang. Makana tong eureun ngaji, wayana tong jauh ti ajengan ti ulama jeung ti kiai, eta syarat mutlak si hayang barokah hirup dunya sareng akhirat. Naon sababna amanat ti Kanjeng Nabi? Saya ti zamanun ala umati yafiruna minal ulama iwal fuqaha. Umat kami di hiji zaman bakal ngajararauhan teu butuh eujeung ulama. Mung deket jeung ulama teh. Baheula mah ieu budak syukuran datang ka ajeng. Oh, ieu sena syukuran 4 bulan datang ka ajeng. Ieu sena 7 bulan datang ka bantuan atuh. So, borojol teh lahir ke alam dunia ih ka saha deui? Teu hararayang teuing. Kabidan. Maknya pas borojol ajengan. Ajengan Sarip. Ieu cenah bojo abi bade ngalahirkeun. Bingung ajengan Sarip. Kieu we salakina pamajikan tatanggana ngadangka. Ajengan Sarip kieu. Hayang geus kolot norek ngajurna teh. Lila tuh keluar-keluar heudah tuh pengalaman da lain bidan atuh ajengan bingung kumaha tuh keluar-keluar dibabat dibacakeun papatkeun perkuntul tinggal tungular gagak tinggal tungari tunggul sia tunggul ari tanah sia depan kasimah ku panguasain sima aing sima ngeureuh aing sima salepetet eselemenen atuh sieuneun warung orang teh keluar-keluar sima aing sima maung cenah arek nolol aya maung aya kumisan arek nolol na aya nu jabrig aduh teu keluar-keluar pas geus ngadoa eta ajengan Sarip jeung beunta alhamdulillah katingali geureung ieu sirah budak teh dalila teu keluar-keluar mah makana ieu kudu kabidan lamun ngalahirkeun ku ajengan Sarip geus lila doa dipapatkeun pas beunta alah alhamdulillah sirah budak dipedol kitu sot gorowotetan ibu-ibu nu ngalahirkeun ngablong naonana mau kaing dibedol sugan teh sirah budak sing horeng teh eh saya teh nyebut bae astagfirullahaladzim makana ngajuru mah kabid tong kajengan kade nengah kade kade tadi pas ngabahas bidan eta sarente kade kade gitu naon jeung nyaho handphone teh borong alhamdulillah cenah mudah-mudahan anu manggil anu ngajuru cenah ya wah rejeki kade ya kade kade tah kitu sabab lamun jauh ti ajengan saur Kanjeng Nabi kieu bakal nembibakeun tilu perkara kade sih hiji dicabut barokah rejeki neng kasep gelis aa ibu punten sanajan 50 juta 100 juta saha sabulan hampura jauh ti ulama jauh ti ajengan teu hayang deket wayahna barokah rejeki dicabut ku Allah riweuh jeung bingung naon nuju masangkeun kasur alhamdulillah sok ah
bingung. So, anu barokah rezekina dicabut ku Allah mah. Hayang dahar melaan init ka Pangandaran, belecet ka Pangandaran. Dahar di Pangandaran, belecet deui balik ka imah. Ngadon modal di imah. Dahar di Pangandaran ari modal di imah. Capek. Meuli motor alus, pikun ka budak pake ngebut. Trek-trekan. Loba di dia nu trek-trekan. Tuh, sok ngaliwat ka Jelekong. Kabenaran polisi keur patroli sia. Dia udah geta urang mana sing horeng mah urang dia urang naon ieu teh? Kasari. Hah? Baru kasok? Sing horeng urang baru kasok. Diudag ku polisi eta pamuda asup ka masjid. Diudag ku polisi pas kaluar ti masjid. Prit. Kenapa tadi ngebut? Cek urang baru kasok. Ampura. Maneh sing kunaon ngebut bet ngebut tadi? Ampura pa hayang modal. Sing horeng ngebut nate hayang modal. Daripada Pak Abi modal di najo, kaborosotannya mani ngebut cina. Itu kade ah, tong goreng hate berarti lamun di dia aya anu ngebut etate hayang mo. Oh daripada modal kaborosotan di najo, tong sungudon nya. Kade, hayang selamat, teu dirajia ku polisi juga budak eta. Oh hayang kamu selamat tetap orang dia, lamun aya rajia polisi buru-buru ngobrol Pak hayang mo. Modal, insya Allah selamat. Itu ah, buaya nu modal meureun tadi ngaliwat. Tos, lanjutkeun. Nu kadua siaa lamun jauh ti ajengan ibu-ibu, ulama, kiai, kade tong jararauh. Bakal dibere pamimpin anu teu adil, mawa karep sorangan. Ari dulur-dulurna mah dibagi jeung dibere PKH anu teu wauh mah teu diber. Aya nu kitu di dieu aya. Hoyong dibagi hoyong. Nah, nu kitu teh nu hayang dibere PKH sarua jeung ngadoa sangsara. Da PKH mah eukeur anu sangsar. Hoyong sangsara hoyong. Hoyong dibagi PKH. Ah. Anger hoyong urang dieu mah. Ah, mudah-mudahan kenging atuh sadaya nanya. Tuh bening hayang. Bere ajengan lah. Bagi. Nya datangkeun ka dieu. Dede Yusuf. Naon surasuri? Tos, lanjutkeun. Anu katiluna kade sia. Musibahna, lamun jauh ti ajengan, jauh ti ulama, jauh ti kiai, teu hayang jeung mung miluan kana program ajengan, ngabangun pasantren, ngabangun masjid, ngabangun madrasah keur pengembangan pasantren, keur pengembangan sumber daya manusia. Mung miluan jararauh we hare-hare wayahna. Nu katilu yakhruju minad dunya bighairi iman. Maotna sia teu mawa iman eujeung is Islam. Cilaka naon dubin? Makana kade. Ah, kasep. Sok babarengan jeung ajengan. Babarengan jeung ustad, jeung ulama kiai, naon program pengembangan keumatan keislaman ka pasantrenan. Milu mantuan. Insyaallah ku Allah bakal diberkahkeun. Naon sababna? Mana kosomalun bisodaqotin lakin bal yajdad bal yajdad bal yajdad. Moal beak harta, moal sangsara harta urang ku sabab loba disedekahkeun justru bakal bertambah bertambah jeung bertambah. Amin. Tak itu utuh ngadoa sadayana angkat pananganana. Angkat Bu, panganten angkat angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma janibna saiton wa janibi saiton marojak tanah. Tak itu doana teh a. Jigger asup ayeuna mah geus didoakeun. Kitu nya. Kitu. Naon jeung seuri? Itu kade tong poho. Disurusup aduh poho cenah a. Teu bawa cado a. Urang doa dewe babarengan ayeuna. Mudah-mudahan urang dieu salamat sadayana amin. Ayeuna akhir zaman seueur gempa seueur musibah. Murid mising jauh kasabrang ka Palembang kada itu jararauh ah balikeun mawa kurupuk nya atuh si bapa meskipun teu ngupingkeun teu hadir dina dangat ayeuna mudah-mudahan si bapa oge sing cager bageung sing nyaah ka ibu-ibu ta panganten si aa sing nyaah leuwih nyaah nya kitu nya atuh budak mah nya sing soleh jeung tambah soleha sing berbakti sing bararaja sing sararuksas hirupna amin tah ayeuna urang ngadoa tolak balai. Entong kieu lamun tolak balai, tapi lamun ngadua tolak bala kudu kieu. Sok kieukeun mah. Pamugi atuh marurang kalih sing ditebihkeun tina musibah amin. Ditebihkeun tina pergaulan bebas amin. Sing jararauh tina gangguan setan iblis kuna robo pocong sugeuning perkara. Sing gangguan kabawa ka mamana justru sing getol ngaji amin. Amin. Atuh si bapa entong ka mana wae.
si bapa sing jauhkeun tina musibah dari godaan janda yang bening gitu. Nah seureuri ieu teh tah eta mah sing jangkung sing jangkung sing jangkung meh rada katingali dadah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.